Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah malikul haqqil mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'd. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Amma ba'du. Wa ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amin. Ila hadrati nabil mustafa sayyidina Muhammadin rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa jajihi wa dhuriyatihi wa ahlil baitil kiram lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila al-qubur ya muslim muslimat wa mu'minat abaina ummahatina wasdadina wajaratina wali amamina wa amatina wali ihwanina khawatina wa masyahina wa fukuhina ulamina wa satidatina wa lamin hakuna alayna sallallahu alaihi wa ghafur mahumal fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya syamakun sidina wa salamatina wa liqadha jantina wali sabuti manina wali sihati wa syurdona wali sahabat bertul fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la majuda illallah la la ma'budu illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah minallahi narjul gufran ya Rabbana ya Karim ya Rabbana ya Rahim.
wa nasani rahmanim. Amin ya Allah. Para ibu, para pari pangwasan sadayana, langgeri payuna urang sesarengan wajah musykur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang nasantana ayeuna urang masih tiasa dikersakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Urang tiasa hadiran kaya majlis adaga urang ngalaksanakeun ti antawis najantan kewajiban urang mukmasna talabi ilmi. Kan mudah-mudahan urang sadayana kos ayeuna disarangan luhurna rahmat ridho sinarang magfirah Allah ka urang sadayana. Sami wassalam, mudah-mudahan teras temora salam nyebakeun ka pandurang sadayana habibana wa nabiyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu sinarang kulina para sahabat tamiatna oke sanget mantenna teras temora mutabaah kanjengna kalbat urang mudah-mudahan diangkon umatku mantenna. Para sadayana sakum biasa atuh sate acan ngalajengkeun pandaresan urang sami-sami urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan narupinu jantan pamaksadan pamaksadan sadayana. Bahwa pamaksadan duniawiyah, pamaksadan urawiyah, pamaksadan pribadi, pangkeluargi para putra sareng kamasyarakatan mudah-mudahan paparan kagampilan kalancaran kula Subhanahu wa taala kanggo pijalonana pisyaratana kang mudah-mudahan pimaksad ku urang sadayana enggal didukeun kula Subhanahu wa taala kalayan aya dina ridho mantenna. Warga di urang anu karesan pasca musibah cocok itu damang kula Subhanahu wa taala saya itu damangna nana panyawatna di mana ayana bos sepuh bos anom istri oke pembagat khususna tuh gedamang kusayana Bapak Haji Adul Bapak Abdul Fatah Bapak Mamed Bapak Anang Haji Nang Barudin sinarang anu sanesna mudah-mudahan sebata damangna paparin kesabaran paparin katawakalan ka Subhanahu wa taala kan mudah-mudahan enggal di sehat ini sakuma biasa bihari kalo Subhanahu wa taala para putra putri oke putu urang jumlah ngalaksan tabe ilmi di matolabna bon sakola di pesantren mestalin pangeun kuliahna mudah-mudahan sebat tolabna paparin kagampilan kalancaran kesehatan sinareng paparin kacerdasan kula Subhanahu wa taala paparin ilmu seueur kalayan anu manfaat maslahat munahiratna mangpat kode pribadi, mangpat ke kulawargi, kota tangi, mangpat ke muslim-muslimat sadayana, mudah-mudahan ilmuna jantan bakal pengaranjana, tiasana jantan jami soli-soliha, bakal kuat tiasa ngari kebahagiaan dunia ruahiratna. Urangnya sami para ibu para bapa sawargi yang sami-sami urang ngereyeh talbilami bahwa dina mingguanan sasihan mudah-mudahan urang oge paparin ilmu anu mangpaat Subhanahu wa taala kan mudah-mudahan tamina alam urang singajan teukeun tamih ningkatna ka iman ka yakin urang Subhanahu wa taala singajan teukeun ningkatna dina kataatan urang kula Subhanahu wa taala atuh urang sadayana nu sepuhna anu nujung kasbih tiat bawa pribadi urang temi saroge urang para putra urang oge mantu-mantu urang di meka sabna kamleka sabna anu halal Subhanahu wa taala bawa anu jauh buruh anu juga dagang anu tani anu padamal bawa anu di lembur di panyabaan muda musibat kasabna paparin kagampilan paparin kelancaran kesehatan ku Subhanahu wa taala paparin milik rezeki anu seueur halal kabarokahan aturang sing tiasa ngalaksan ketasyakuranana nasorobkeun eta rezeki dianggo ibadah ku Subhanahu wa taala. Warga orang ibu muslimah anu juga kandungan saina anu juga ngarandung di mana ayana sang ngandungna bawa nu caket nu tebihna suatu antusna nyaeta ibu Nur ibu nang Yuli
Ibadah Hamidah sing Ibu Sinta oge nusanesna mudah-mudahan sebat ngandungna aya dina pangraksa Allah Subhanahu wa taala diraksa jaga anu ngandung sina kandungna dipasihan kasehatan Subhanahu wa taala disehatkeun anu ngandung di kandungna kuasa ngalahirkeun mudah-mudahan bapan kagampilan kalancaran sinareng kasalamatan Subhanahu wa taala salamat ibuna sabab murang kalihna mudah-mudahan tamurang kalih jantung jeung saleh-saleh Subhanahu wa taala anu tiasa ibadah ku Subhanahu wa taala tiasa kumawal keburamana jantan jalmi anu mangpaat kaum muslim-muslimat sadayana terakhir kaum pas muka rahmatullah bauna jantan ibarang sadayana sepuh-sepuh urang bari-bari urang caroge urang para putra urang sinareng guru urang sadayana kaum muslim-muslimat terus yang pernah ngawakapan di tanah kaum masjidna mudah-mudahan aranjana di dalam barajah Subhanahu wa taala ditampi amal ibadahna diapunten dosa perdosana tas temeras kina rahmat ridho simakfirah ti Allah Subhanahu wa taala alhadiniyat wa kullu sholihah ala fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan nurapi dua orang sadayana diijabah ku Subhanahu wa taala. Pariwara papal pengasan sadayana urang ngalajengkeun deresan mah. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun yeji pasal. Yajibu wajib. Yajibu wajib ala kulliman. Ala kulliman ka setiap jalma. Yajibu wajib ala kulliman ka setiap jalma shalat anu salat si jalma. Shalat anu salat si jalma. Muktadian kalawan ayeuna berjamaah muktadian turut atau berjamaah fil jumati dina salat jumaah fil jumati na salat jumaah ogoriha atawa salianti jumaah ogoriha atawa salianti jumaah Allah ya taqaddama yen ula mayunan si jalma. Allah ya taqaddama yen ulah mayunan si jalma. Ala imamihi ka imamna itu si jalma. Allah imamnya ka imam na itu sejalma pil mokipi dina tempat cicing pil mokipi dina tempat cicing wal ihromi sinarang dina takbiratul ihrom wal ihromi sarang dina takbiratul ihrom Balata betulu balik tabatal on al mukoronatu marengan al mukoronatu atau nyarengan pil ihromi dinatak biradul ihrom. Watu krohu sarang dimakruhkeun pi gairihi dina salianti itu takbiratul ihram. Pi gairihi nasati itu ayeuna ihram takbiratul ihram.
Ila ta'mina kecuali maca amin. Ila ta'mina kecuali dina maca amin. Wa ya rumus sarang haram. Ya rumus sarang haram. Takdimuhu mayunanana itu si jalma. Tami helaan itu si jalma. Takrimuhu mayunan itu sejalma biruknin fi'liyin. Biruknin kuwena rukun fi'liyin anu bangsa padamelan. Fi'liyin bangsa padamelan. Watab dulu sarang batal sholat. Sarang batal itu birukna ini ku dua rukun. Birukna ini enak ku dua rukun. Wakada etanya kitu dei itu ayana haram. Atakhiru ari mandirikeun ngahirkeun. Atahiru ari mandirikeun anhu ti itu si imam. Anhu ti itu imam bihima ku itu dua rukun. Duh. Liguari mudrin kalawan teu aya mudur. Wabi aksara sarangku langkun langkung seer. Bi aksara sarangku langkung seer. Min salasati arkanin tinatilu pirang-pirang rukun. Tawilatin anu paranjang. Tawilatin anu paranjang. Lahu lantaran itu aina mudur. Tahu lantaran itu mudur. Salajengna parusadayana masidna perkawis aina bab Jumat. Kamar payunta nyaeta name syarat khutbah. Sarajengna nu tacan teh nyaeta arkanul khutbah. Arkanul. Syarat khutbah. Syarat khutbah. Syarat khutbah atau rukun khutbah. Wa syurutuhuma ari pirang-pirang syaratna itu dua khutbah teh atau haratu eta suci gitu. Anil hadasaini tina dua hadas itu. Wanin najasati sarang tina najis pil badain badan wal makan sena makan tempat wal mahmuli sarang dina anu nuri bawa. Syaratna dua khutbah. Syaratna dua khutbah te bahwa khutbah Jumat bahutbah ayana Fitri dahat syarat bahutbah bahutbah Jumat utamina atau harotu ari ayana suci anil hadas tina dua hadas, hadas asgor sarang hadas akbar. Syaratna ayana khutbah dua khutbah nyata pikeun khotib anu ngalaksanakeun khutbah teh kudu bersih tina dua hadas, hadas asgor sareng hadas akbar. Boh khutbah kahiji boh khutbah kadua. Di syarat dua khutbah, khutbah kahiji kedah bersih tina hadas asgor hadas akbar. Khutbah kedua gen sami kedah bersih tina hadas asgor sareng hadas akbar.
Paminon aina batal, pasut baresut bar kaiji batal, maka wangsulan deui kawitan deui itu. Tina khutbah kahiji margi, igen syarat dua khutbah itu. Nyata khutbah kahiji sareng kadua kudu bersih si khotib tina aina hadas asgor sareng hadas akbar. Wanya sati sarang bersih tina najis alati gaufa anha sarang kada bersih eta si khotib teh tina najis anu memang teu dihampura anu teu dimaafkeun itu. Nianaon til badani boh aina dina badana wal makani wal mahmuli boh aina naon badana badan si khotib kedah bersih tina najis teu kanyinyanak najis anu memang teu dimaafkeun. Boh tempatna tempat aina ngadegna tempat aina cicingna si khotib itu kedah bersih tina najis anu teu dimaafkeun. Atana sinarang mahmulna anu disanakna itu. Nyala kenawan mahmul anu dibawa anakku khotib bawa sanakku khotib itu kedah bersih bila teh khotib naon nyakuan tasbih atau khotib dan naon nyanak ngosorban atau naon yang khotib teh nyanak naon tongkat kan sokainan batulnya sebenarnya tongkat kan yang ngotong karena tongkat berarti mahmul dicanak pegang kedah bersih ternyata najis upami naon teh aina salah sajina eta naon badan atapi makan mahmul kakeunan ku najis anu teu dimaafkeun maka henteu sah khutbahna kitu. Pakaian kitu naon aina dianggo wen pakaian soroban atawa sinyangna ayeuna lancingana kana dianggo pecina anu dianggo ku khotib. Wasatrul aurati sarang nutupan orat kadua syaratna dua khutbah teh kedah nutupan orat khotib teh kedah tertutup oratna teh itu. Naon margi-margi eta ayeuna binaan ala annaha badalun ani rakaatani margi eta khutbah teh ngajangten gegentos tina dua rakaat ini rakaat ini dan dina nalika nuju ngalaksanakeun dua khutbah teh teu kenging terbuka orat nasi khotib gitu. Margi eta naon dua khutbah teh ngajantenkeun gegentos tina dua rakaat itu dua rakaat. Di salami naon teh salami ana khutbah teh khutbah pahiji kedah tertutup oratna teh khutbah kadua sami kedah karengsena kan kedah tertutup oratna da eta dua khutbah teh gegentos tina aina dua rakaat salat duhur pandur teh opat aina nu opat teh digentosan dua mah ku dua khutbah gitu jantan kedah tertutup oratna gitu. Wasali suha al qiyam nomor katilu nyata ngadeg gitu ngadeg dina dua khutbah pihi ma mal kudroh alaihi ngangtung gitu dina nuju ngalaksanakeun dua khutbah khutbah kaiji bari ngadeg engke khutbah kadua bari ngadeg gitu kanggo aina sarta jalmi anu mampu kana eta ngadegna upami teu kaduga mah ngadeg eta khotib teh teu mampu nangtung tiasa cali kumapikeun misahna antaros khutbah kajareng kadua ku repeh ya, repeh. Paminaon mah pemisah antara khutbah kaisarang kadua teh calik heula khotib teh calik heula bari nantras nyarepe di ari naon pami jalmi teh teu mampu ngadeg khotib teh ye bari calik khutbahna teh tah kaomisahna misahna teh nyaeta repeh sanes ku ngagoler bisi lah eta teh pada naon aya pami ngadeg mah ku diuk ngan misahna teh anu diuk ngan ku ngagoler santah repeh wae ditu nya bisi ku ngagoler khotib teh da naon misah naon
pamisah kuat pakai sen kedua ente ku ngagoler tapi ku repeh wen repeh gitu repeh berarti nawiskan beres kuat pakai hiji nah itu dagen pain aja jana non ada ngadeg margi itba itba ka rasul da rasul gen nali kuat ba anjena ngadeg gitu enten anu jantan alasan non ayenang nalika khotib khutbah disaratkan ngadeg teh margi nuturkeun ahina Kanjeng Rasul khutbah gen bari ngadeg pain azazan hu khotoba qaidan tu upami apas jalma teu mampu tina non tina ngadeg khotoba qaidan khutbah jalma teh qaidan bari calik gitu wa pasola bihima saktatan bisaktatin ayeuna misa jalma bi bainahuma antara itu dua khutbah teh bisa tatin ku repeh nenten upami teu mampu ngadeg maka khutbah jalma kalawan bari calik oge misah antara khutbah kaisen kadua teh ku repeh gitu ku repeh eta syarat nyaeta nomor katilu nyaeta ngadeg gitu. Wa rabi'a al-julu wa rabi'u wa rabi'uha al-julus bainahuma. Nomor keempat nyata diuk antara dua khutbah jantan syarat enat salik antara dua khutbah etagen sami naon itba ka rasul margi rasul enat tos beres pakai jete anjena calik lah ya calik jantan syarat enak khutbah kaiji beres teras salik paminon langsung tentu sah jamin non khutib enak non ya ayana kaiji bah kaiji beres barakallahu walakum beres tecalikela langsung non ayana karena khutbah kedua dita daya berarti daya syarat nuka opat kedah ayahnya tak kedah calik antara dua hut antara dua hut banyak antara hut bakaji sarang kedua sekema nyata sarang kedanon tumaninah deh tumaninah tuh deh kan walau palawatarokah laji mau alaudu ilaihi upamita majal minon ngantun ken karena eta calik maka misi kata jambatan alaudu balikan deui itu balikan deui upami jalma teh naon ngantunkeun kana calik antar khutbah ka sareng kadua maka wayahna misti kedah diwangsulan deui eta khutbah teh kitu sok bari kedah tumaninah calikna geun ulah naon ulah moyeg syotib teh nuju pas nu calik teh kitu nya kedah tumaninah sapros naon di salat tumani ulah aya ayeuna anggota banu gerak ka tumani nah margi eta teh kan dihukuman sanggeun pantai gagentosan dua rakaat salat di kada tumani nah gitu. Nomor kalima mah nyaeta al mualatu bainahuma kedah patuluy-tuluy antar dua khutbah nyenten antawis khutbah kaeji sareng kadua teh kedah bertulut-tulut tekening kapisah bi alayatul fasalun fasal aurupan koyan teu naon misah itu pamisah anu naon panjang ulah kapisah anu lami secara naon urup secara kebiasa adat gitu. Mana aina disebatkeun aina naon pisah anu lami teh saukuran wadabtu tawiluhu bi qadri raqatani ari naon patokan atawa naon ayeuna batasan lilana eta pamisah teh saukuran dua rakaat gitu. Ari upami naon tos khutbah kaji teh kanon ah jan naon lami eta nya aya naon dua rakaatkeun gitu dua rakaat salat berarti eta kapisah kapisah jadi teu kenging kapisah gitu antawis khutbah kaji sareng kadua gitu nyaeta kapisah anu lami itu secara adat ukuranana nyata aya dua rakaatkeun salat itu berarti eta kan lami itu aya dua rakaat salat urang sabar menit urang dua rakaat ya aya samenit atawa 2 menit 2 menit 2 menitnya dua rakaat teh tahu lami tara ulah lami teuing dina na calikna geun berarti umay lami teuing teh berarti kapisah uang sulandeui tah bapa teuleuy. Nomor kalima wal mualatu bainahuma wal merka genep
wal mualatu bayanuma wa benas sholat kedah patutuli antara dua khutbah sarang sholat dan tentos beres khutbah teh teras gitu karena sholat gitu ulanon tekening ayena kapisah sami antos beres khutbah teh ngadonon hula jamaah tehnya katanya calik hula tehnya calik hula non hula wiridan hula tehnya menon sholat rauduhur berarti tak kapisah ya kedah langsung en beres khutbah dua teh langsung tekening kapisah anulami itu bulan non ayat agus berhutbah terus nona pengumuman hela katanya pengumuman hela wah tim tena pengumuman hela metode terkenal ayat na berarti seukuran dua rokaatin berarti kapisah etate enten kedah langsung antes tos berhutbah teh karena solat itu solat nyata jumah gitu. Nomor ketujuh nyata ayakuna bil arobiati. Nomor katudu syarat nate nyata kabukosan etop nate kedah ku bahasa Arab khutbah teh itu kedah teking ku bahasa non ajam bahasa Arab bahasa Arab. Alhamdulillahirobbilalamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna jadi awasan eta na ayat pan lain sepatah penjelasan eta nya apa maksud khusus eta non ngajelaskeun ayat eta na ai naon hutban mah naon ku bahasa Arab itu non kana ayeuna naon deui ka ayeuna naon doa gitu ngadongakeun ka mukmin ka bahasa Arab kana eta sok ku bahasa Sunda urang eta mah dina raga ngajelaskeun ayat nu diawaskeun tadi kitu. Ai naon mah geus sieupan mah eta da utama tos sanes naon ana tos mas Al-Qur'an barakallahu lakum tos naon nya tos naon cukup itu tos cukup itu eta mah naraga naon ngajelaskeun ayat itu bahkan batur mah ku naon di ku bahasa Arab dijelaskeun nya batur di kadang batur di mana di pulau Jawa atau kan tos ku bahasa Arab dijelaskeun teh da bargi naon bilih teu ngartoseun naon nya mustami ta tos we itu ta maka khutbah mah ku naon ku bahasa Arab itu kanon ana wasiat ku takwa tos mas Al-Qur'an tanya tos naon ana tos eta mah anu ku naon teu diajangkeun kurang ku bahasa Sunda eta mah ngajelaskeun itu ngajelaskeun ayat anu takwa itu di bahasa ku Arab. Qala tanbihun qala Ahmad Al-Jahid Ahmad Al-Rambi wa talapa fi jabi umuril fil khutbah minha qonil arkan mustamil ditilapkeun wajib nanan pirang perkara khutbah tieta perkara nyata kabuktosan rukun teh disyaratkeun ngupingkeunana eta rukun saura Ahmad Al-Jahid Muhammad Ar-Ramli ihtilap dina wajibna non ana pirang-pirang perkara dina khutbah diantawisna teh nyaeta kabuktosan eta rukun-rukun khutbah teh disyaratkeun kedah non ana kakupingna enten diihtilapkeun ceuk sapalima kedah naon eta rukun khutbah nya anu naon kamari hamdalah teras naon ayeuna shalawat ka Kanjeng Nabi wasiat ku takwa teras maca ayat teras maos doa dinaonkeun ihtilapkeun ceuk sapalima teu disa naon ayeuna teu disyaratkeun ayeuna naon kedanong ka kuping wajib na kuping ku ayeuna ka kupingna eta naon rukun kedah ka kuping kedah naon tarik kitu ulah kana naon si jamaah eta ali jumaah teu ngupingkeun eta ihtilaf teh ceuk sapali kedah naon ka kuping supaya kana naon geus teu ka kuping ogen eta tapi langkung naon mah kedah tiasa naon si mustami ngupingeun kitu ka kuping bil arab kabar sarap nu dimaksad eta naon teh nyaeta saenti rukun qiraah atuh anapun naon mah kerasa saenti rukun qiraah nu tadi kamari atuh nyaeta nu tipayun anu mahamdalah shalawat eta mah kedah naon bahasa Arab atuh
Kumano palo lam yakun pi man yusin arabia pawakan aji jani takbiroh ini takbir upami temat kabuktosan te aya dieta jalmi-jalmi teh tieta kaum-kaum teh di masyarakat murah. Jalmi nu teu tiasaeun itu kana basa Arab itunya. Eta mah sapertos anu ajiz tina takbir anu naon ayeuna lemah anu teu tiasa tina takbiratul ihram cek kamari kan teu bisa takbir ihram ku basa Arab dikumakeun diterjemahkeun kitu upami naon teu aya di eta naon di eta kaum-kaum teh daya jalmi anu tiasa gitu karena bahasa Arab gitu eta mah sapertos anu ajiz anu lemah tina ngucapkeun takbiratul ihram na ka salat pantak ihram kada ku basa Arab kan Allahu akbar ku basa Arab mah teu bisa terima kasih naon ku basa pira ku teu bisa ngucapkeun Allahu akbar eta nya pain madat modatul imkani talim mamintos kalangkung waktos naon mungkinna belajar itu tos naon kalangkung henteu naon teu belajar itu aya naon aya waktos itu pikeun naon belajar bahasa Arab sakalieun khutbah henteu belajar taeta doraka itu doraka jadi aya naon waktos kena jeda waktos pikeun naon teh nya aya sajam deui teh teu diajar naon ka bahasa Arab ada dorang geus naon alhamdulillah naon tariasaeun alhamdulillah tariasaeun di besinai mari mana di pedalaman dan urang atos eta syarat ayeuna naon ayeuna dua khutbah para sadayana hari ayeuna dintenan Jumat dan ada suatu matanya waktu ayeuna Jumat mangrupikeun salah sayuas dintenan naon anu ayeuna sae margi ayeuna saur Kanjeng Rasul anjeuna ngadawuh inna khairu yaumin sinapang sayeuna dinten tolaat bihi samsu anu bijil neta dinten tenon panpoe yaumul jum'ah eta dinten jum'ah pihi huliko adam dinantum mate diciptake nabi adam wapihi adolahullahu al jannah dinten jum'ah Allah ngalabatan adam ka surga wapihi ahbatoha minha sarang jum'ah Allah ngalungsurkeun Nabi Adam ti surga. Wapi taqumu sa'ah sang dina dinten jum'ah ngadagna kiamah. Wapihi satun hiji saat dina jum'ah aya hiji saat waktos ayeuna la yusadifuha anu teu meneran kana eta saat teh sal mu'min mu'min yas'alu anu nyuhunkeun mu'min teh Allah ka Allah pihan eta saat teh saya kanji perkara illa atahu kecuali masihan Allah kata si jalmi iya kana eta perkara sur Kanjeng Rasul te aya naon pangsaena dinten anu naon bijil terbit nyata dinten tepan poe nyata yaumul jum'ah janten jum'ah teh itu dinten jum'ah teh mangrupikeun dintenan pangsaena mari dinten Jum'ah Allah nyiptakeun Nabi Adam. Nabi Adam diciptakeun ku Allah dina dinten Jum'ah. Nabi Adam dilebetkeun ku Allah ka surga dina dinten Jum'ah. Nabi Adam dilungsurkeun ku Allah ka dunya dinten Jum'ah. Dinten Jum'ah bakal ngadegena kiamah. Nten pae Jum'ah terjadina kiamah. Pae Jumate aya na Jumate hiji waktos anu dirahasiakeun ku Allah. Tepati-pati jami ngadua jami mukmin anu nyungka Allah pas beneran, pas tepatan dina eta saah dirahasiakeun ku Allah, maka Allah bakal masihan, bakal diijabah. Janten aya hiji dintenan aya hiji saah anu dirahasiakeun ku Allah.
saatul ijabah ayatnya Jum'ah. Nyata saat-saat ijabah upami tamah seorang mukmin ngadu'a pas tepat sinarang waktos anunan nudrasikan ku Allah, maka bakal dipasihan eta jalmi kuali ijabah eta dirahasiakeun ku Allah eta naon teh ayeuna waktos. Bas naon sapados sadaya digumatikeun dinaon di ayeuna paratoskeun tiasa bae dina waktos naon enjing-enjing saat ijabah teh. Tiasa naon waktos kana ti kawitan terbit matahari kan terbenamna itu. Henteu naon. Naon teh sapados laitul qadarnya dirahasiakeun itu. Bisa wae dina waktos naon asar. Satu ijabah sehingga supados orang teh teu leha-leha. Jadi dina Jumaah orang teh sok wae ngadua teh ngadua subuh ngadua atuh. Nana aya waktu dzuhur urang teh ngadua. Terus asar sami margi mudah-mudahan naon meneran dina saat ijabah gitu. Ngan saur sapi ulama nyata aya nyata dina antawis khotib calik khutbah dua. Aya nu ngajelaskeun berpendapat saat ijabah teh nyaeta nalika khatib ayeuna nuju calik antara sobat ka sareng kadua. Ya maka urang dikumatikeun nyanten Jumat teh mampikeun ayeuna dintenan anu ayeuna mulia. Bahkan para sadayana kulantaran ayeuna naon mulia. Dina setiap ayeuna pintu pintu dina pirang-pirang pintu masjid aya naon dua malaikat anu bakal nyeratkeun ayeuna naon ka jalmi anu pangawalna diselatkeun eta teh karojin qoroba bidanati bi ana bundatin ku ayeuna badanatin ku anta gitu nu kadua nyaeta sebesena karojin qoroba satan anu kurban enak ku enak sat doma wa korojulin koroba toeron nukatu nyata terus kurban anu ku manuk wa korojulin koroba baedon kadua ka sarjana eta sebas ma pamagat jami kurban ku enogna eta man ya kia paida koedal paida koedal imam tuwiatsu naikkan secalik imam maka dititupkeun eta sub. Dina Jumat teh para upasadayana dina setiap pintu enanon panto masjid panto masjid anu dianggonon Jumatan gitu Jumatan aya dua malaikat anu bakal nyatetkeun ka jalmi-jalmi anu pertama nu pas naon datang ka hiji pertama datang eta teh sapertos jalmi anu kurban ayeuna ku onta ganjaranna teh nu kaumpul kadua datang ka kadua eta jalmi anu naon sapertos datang anu kurban ku ayeuna domba anu naon kelompok katilu datangna sapertos kurban ku ayeuna manuk kurang kuat non eutik anu kaplok opat menyeta kurban ate kurban ayeuna ku enogna enog manuk enog manuk tages naon mah geus imam naon mah calik mah ditutupkeun geus kapilan ku imam atos kitu atak imam mah disunatkeun ti pengker pengker nu ganteng imam naon tak ruginya. Para bapak teh kada tieng-tieng. Nya tieng-tieng kana kepayuna. Kumaha? Tangasna mah calik. Sebelas itu. Tak kada naon engal jurungkeun naon teh para bapana teh tanya hayong ka bagian kurban naon ayeuna ku onta pangpayuna hayong ka bagian sapas kurban ku naon domba kitu naon urang terakhir wae naon ku nogna geus kabeakeun nogna geus naon da datang naon
datana keur naon kana naon rek geus beres khutbah datana gena atuh geus beakeun mana rek salatna tuh aya Allah nya naon dumpingna ka jumana gena tuh geus narotib naon geus ngade gitu kadang-kadang geus beres naon ngada uga khutbah beres narek salatna unggul ya Allah. Ya kada ulah naon terjadi eta teh wa terjadi kedanaan dinaonkeun di perhatoskeun naon aya dinten Jumat mah eta. Kedanaan di perhatoskeun Jumat mah eta. Da. Hari dan oh, ta mangga eta bae mah paswar mangga. Kan. Daukeun mangga bae. Tos naon nalika khutbah 2, cari khutbah 2 mangga diasupkeun. Terus setiap naon urang ena ngadua ada salat diawaskeun mangga tuh. Dan taisna ya padilanan ayat Jumat. Wa zakar wa dukir. Kala man gosala saja mon aina ibak wakta sana ibak wa bakaro wa btakaro sarang aina naon eta jalamate enjing enjing. Wadana sarang adeketan jalma pa sok walam yala sarang naon tanya kana lauk bikluat latin kaji sanatin siamuha wa kiamuha di penjami anu naon ya jalami anu naon dina naon padilah pa Jumat itu ibak nyamat teras naon enjing enjing katanya teras naon ngadeketan angkat angkat itu angkat maka setiap langkana teta te bakal basan ganjaran ayena satahun puasa satahun ayena kiamu lel gitu panjalmi anu rek naon te bade ayena angkat Jumat te kedanaon ibak heula ibak banon sunat ayena urang bebersih atau anu adus itu bari naon oge kedanaan enjing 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 enjing. Qala Rasulullah salam yaumul jumati sayidul ayam jumate sayidul ayam janten ayeuna rajana pirang-pirang dinten durung raja pirang-pirang dinten pani raja mapan bati jaman non anu mulia teng pangluhurna atawa wa atwa sarang masihan ayeuna wa do masarang pang agungna eta dinten tu pang mulyana eta dinten indallah wa Allah dan Jumat teh Sayyidul Ayam mangrupikeun ayeuna non pang mulyana pang agungna dinten munggu Allah Subhanahu wa taala sehingga wa wa'adamu indallah min yamin fitri wa min yasamin yamin nahri sehingga eta dinten Jumat teh langkung agung munggu Allah tibatan dintenan fitri lebaran Idul Fitri tibatan dintenan ayeuna yauminari dinten ayeuna Idul Adha di semunggu Allah mah Jumat teh langkung agung langkung mulia tibatan Idul Fitri tibatan Idul Adha mata kurang sing naon ayeuna kana Jumat teh gitu kedah langkung-langkung naon teh pas aya panekana lebaran lebaran kan baju naon enggal teh nya pakaian enggal sengitan maten kedah langkung magi
nilaina teh langkung tibatan aina Idul Fitri, Idul Adha itu mulyana teh muga Allah Subhanahu wa taala. Wa fihi khamsu isolin dina eta dinten mate ayana 5 rupi. Fihi khalaqallahu Adam. Dina tumate Allah ngadamal Nabi Adam. Wa fihi habaqallahu ta'ala Adam ilal ardi. Kadua Allah ngalungsurkeun Nabi Adam ka jagat. Wa pina dinten jumate nyaeta tuafa Adam di mawatan Nabi Adam dinten Jumat. Wa fihi saatun dan matanya hiji saat hiji waktos layus alun teu nyuwunkeun jalmi Allah ka Allah bena eta saat teh sanes perkara illa atau kecuali ayana Allah masihan kata iya kata jalmi malam malam yas'al haroman. Oke, dina Jumat aya hiji waktos anu teu nyuhunkeun ka Allah jalmi dina eta waktos teh ngaperkara kecuali bakal masihan Allah ka eta jalmi ka eta perkara salagi teu nyuhunkeun kana diharamkeun nanten aji saat itu anu nalika jalmi naon ayeuna nyuhunkeun ka Allah pas teresan eta waktos teh bakal dipasihan ku Allah pasihan ku Allah salagi teu nyuhunkeun kana diharamkeun teu kieu atuh teu nyuhunkeun naon ayeuna bae sapeu kieu nyuhunkeun ka Allah ayeuna naon sapados batur cilaka eta pan haram mah dijawab eta mah sanes ayeuna pas meneran saat ijabah moal eta mah kitu nyuhunkeun ka batur ayeuna naon sing rugi sia sia eta teh tah pas sanesna ayeuna mah naon mah dijabah dikeda adu anu sae kitu anu sae nah teh pas meneran saat maka ijabah kitu tak dirahasiakeun pados digumatikeun diperatoskeun sadana wa fi taqtaku musaah kitu dina naon eta jumat nya eta bakal ngadegna kiamah dinten kiamah naon teh ayeuna terjadina kiamah teh dinten jumat itu terakhir dunya teh nya eta jumat itu dina mana itu tak kedah naon kedah ariwang itu karena salah sieung naon malam Jumat teh nya bisi pas engna naon biji matahari ti mana ti kulon eta tak sing seur keun naon waktu senan dina ayeuna Jumat teh seur ka ngoskeun shalawat kan ngoskeun Al-Qur'an shalawat kana seur keun tak sing sieun bisi eta wengi Jumat teh mapikeun wengi terakhir eta nah terakhir ya bareng namanya tuan bareng namanya naroskin eta naena tanwis padilah itu padilah ayeuna dinten Jumat oge dina naon teh nalika Jumat teh ka teh kenging naon teh kenging ayeuna kana naon kana ayeuna Jumatan kenging seur naon ngobrol atau ngobrol degen wa man qalama faqad takallama wa man takallama faqad lagao wa man lagao pala jumatalah itu zamanon anu nyarios mah itu mah tepeh faqad takallama nyata non mah itu tonon urang mah tah katanya ka budak tah tonon maka eta teh ngobrol ngomong gitu maka nalika ngomong atau nyaros jalma maka nganggur Jumat na, lago nalika naon lago maka taya Jumat pikeun ta jalma teh tak serba naonnya serba ayeuna salah tuh
memurangkan ek dicarekeunnya budak teh itu kumaha tak kedah naon sama kedah urang naon bisi naon itu nganggung urang lagu naon cuma urang itu basalah eta na aya mangpikeun aya tiantawis padilah padilah aya dinten Jumat itu beresta naon aya dina perkawis aya Jumat ti kawitan naon tata cara Jumat oge syarat rukun khutbah itu oge sakedik nyata kautamian dinten Jumat. Kitu panginten ada sansim kuring mudah-mudahan simapat urang sadayana hapunten tina kakirang kusim kuring atau keperosanana maeta macanak misal sebatan empatnya keboran sim kuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'a bil haqqil mubin wa arsalahu rahmatalil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ya nabil haqqil mubin wa arsalnahu rahmatalil Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.